darajat Allahumma ya rafi'ad darajat Allah. Nah ieu mah henteu rek nyaritakeun kejahatan polisi bisi kasalahan teh aya di manehanana Allah tambah bendu engke tambah geus aya da mendingan alal istighfar cek ulama pemerintah ulah waka mengkambing putihkan dan teh mah putih bae sia mah lain hideung di sia mah bae Jawa hideung sia mah kesempatan ge ulah pilih sedekah istighfar mega Allah geus urang nemah ngarasa dosa kabehan beres pedagangna meureun kami teh ieu teh teu bener dagangna petanina Gusti kami teh meureun tani meureun loba anu pibendueun Gusti kitu keneh ustad-ustadna jeung kiaina kitu keneh pamarentahna geus we ayeuna mah urang babarengan kabeh jang keselamatan urang maning instruksikeun istighfar heulanan gubernurna ngainstruksikeun presidenna ngainstruksikeun istighfar sebab biar terus-terusan geus we kita sama-sama istighfar nasional di Senayan atau di Gorgor undang kiaina kiai partai bayar nambah bendu istighfar bae kudu dibayar tak kiai goblok tolol boloon aduh padpun siap terus istighfar kudu dibayar atuh nemah iya gara-gara nama ki partai ya kudu dibayar baik jadi ulah sok jalakan ki partai cenah dah siap yang keladina kudu dibayar baik ulah ya orang babargan istighfar geura ka Allah. Aduh laun urang terus istighfar ngalengis make kedalaman hati mungkin suatu-waktu dibere ku Allah suatu-waktu dibere alamat dibere sir dibere pikarsepeun pikasieun diomongkeun sote ye urang kahareup tetep kudu mawas diri lobakeun sedekah jeung istighfar sebab cai gurung karang ngomong aing ulah diganggu sia ngaganggu aing pantamah di ditu titipan Syekh Maulana Mansur di Buhur waduh aju aya nu ngageugeuh nah mulai teh nu ngageugeuh saha ya malaikat jeung sajabana geus urang kabehan babarengan nemah kasalahan di hareupeun Allah Subhanahu wa ta'ala ulah aya pusuna pasini heulanan istighfar nemah sebab eta tadi kokobok jelema nu korupsi cai kobokana dipiceun samarukna batu taneuh teu nyaho atuh nyaho jangan hiji cai mah tidak taneuh urut korupsi maling haju nyanap dahar kokobok gergetih Masya Allah geus puguh nu zina ngecai wudu bapan resepeun batu kali resepeun Masya Allah karim cai dipake kurang isang dipake mandian mayit dipake ngumbah-ngumbah kotoran sajabana jeung sajabana
balik deui ka taneuh disedot deui ku urang jadi bersih deui maha kawasa Allah. Urang teh nginum cai anu bersih padahal mata teh urut mandian mayit. Urang teh nginum cai bersih dina taneuh disedot ku urang padahal mah urut nyisang si mbak. Ayo pikir maha kawasa Allah urut kutar kotor balik deui ke jero taneuh jadi bersih. Maha kawasa Allah ngan eta tadi bahasa-bahasa cai mun urang paham, bahasa-bahasa batu mun urang paham, taneuh mun urang paham. Kullu syai'in yad'u li kulli syai'in wajhun, tiap perkara ngabogaan beungeut. Di beungeut aya mata, aya irung, aya ceuli, aya sung. Waja'altu wajhaka ka urang, waja'altu wajhal ma, waja'altu wajal hajar, waja'altu macam-macam da Allah ka ditu. Aing ngajadikeun wajah sia menghadapna ka mana, aing ngajadikeun wajah batu menghadapna ka mana, aing ngajadikeun wajah tangkal kayu ka mana. Atuh coba berpikir ke orang, ayo gerak. Orang ngawaluku, ngagaru, pelakan ku orang pare. Beh, surubukna sakitu hebatna, cai sakitu hebatna. Beh, bagus perkembanganana, aju kereuneuh. Reuneuh. Pare ge reuneuh sarua bae. Teu nyaho dikawinkeun aku urang, ujug-ujug reuneuh. Reuneuh, tapi pat bae. Kok eueuh sian. Gambruk eta jelema boga tangkal kadum, masyaallah buahna pohara jasa bagus sesuai jeung aturan ahli pertanian. Tapi kunaon atuh eta sajabati buahna raragagan, padahal geus hebat raragagan, tangkalna ge aju lain. Aya naon sih kurang teu pernah dipikir seperti eta. Teu pernah, hanya jelema-jelema anu dibere bijak, jelema dibere hikmah ku Allah anu paham ke urusan-urusan kos itu. Da etalah para aulia-aulia Allah dibere ku Gusti paham, jangan nasehatan umat. Ngan eta wali sok saliru jeung dukun. Dukun ge akur kitu. Beda padahal perjalanan anak ai dukun mah atuh dukun, ai wali mah tu wali ya. Ai dukun mah ke hadam-hadam, Mbah Jamrong hadamna Mirjan, jin miing, jin macam-macam. Nu ngageugeut di pakuburan tangkal kayu gede rindang, tangkal kayu golkar eta jin melulu gitu. Tanya sekedar jang ropong pikiran urang ka alam eta sing hade. Sekali deui geus urang babarengan di lembur ge ditahan lobakeun istighfar ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala jeung sedekah. Falau kutila bimusaqalin, loba ye masalah. Azqalin muhaddadin. Ya. Tuluy dicontohan wa ma tabima awjarahu naslun wa sarafihi urdusa mipi mururi wa matabima
awin khalaqa bi umulatin wa sabawa samun bawa qabiadina wa jabalin thumma saqata minhu haram kimusonib di direk jaritakeun binatang boroan anu diburu tetapi balu karena haram teu meunang didahar kahiji lamun aya jelema zaid misalna maehan bele maehanana make benda anu berat nya make benda anu berat atuh misalna atawa anu sok dikitukeun teh naon jepretan mah orang kampung bandring Cilongok mah bandring keren setik jepretan bata batu kampung ya seperti eta lah burat kan cek kena tetewan teh begitu dibandring kena ngegelepek tak eta hewan anu kena ka bandring kena ka jepret ngagelepak eta binatang tersebut teu meunang didahar. Da mah sarua jeung palengpeng ngaran ada palengpeng. Di palengpeng eta bahasa hebat tah. Di palengpeng teh eta bahasa Australia. Asli Cilongok. Di palengpeng ya Allah dari atawa ya binatang di palengpeng make panah panah model make tembakan naon gara-garana mimis atawa ieu mah make panah nu seukeut make tumbak anu seukeut. Nah, binatang teh ditumbak seukeut. Kemudian binatang tersebut kena barang kena geus kena ngagoler make seseukeut datang ngagoler di palengpeng jadi geus kena jarohahu naslun kena cek praktek di palengpeng deui kumanehanana jadi 2 kali maehana nu hiji mah make seseukeut geus ngagoler kan lamun eta diantep bae mata bismillahirrahmanirrahim set make seseukeut goler halal. Ieu mah barang geus ngagoler nah kurang puas siapa ini palengpeng cek 2 kali berarti eta paehna nyaho kunu awal nyaho kunu kadua samar teh 2 sabab teh binatang haram teu meunang didahar teh ya atawa sikolin muhaddadin kabundukatin wasautin 2 kali sarua padahal tadi hiji tembak ceger barang kurang dipariksa geus ngagoler
kan lamun teh mah eta binatang teh diantep pae tapi bara dicampurkeun ku urang masih kena uyak-uyakan urang kebenaran mau pecut ya ku aing sakalian jeug atawa mawa ponta nyawa ponta pamikulan budak kuari mamanya ke ponta ayo siap ponta ayo ke ponta ya pamikulan karena ponta atawa daun bae lah urang dijeger ke deui jeger jadi 2 kali haram teh hukumna masya Allah tawaya binatang teh dihantem sahmin bila naslin jamparing lain make seseket wala hadin aw sahmin wa bundukatin 2 eta haram hukumna masya Allah atawa dihantem make seseketna aya binatang kolebat sikat kurang atau lamun di daerah seberang mah make mana atau kan di seberang mah ditiup gak kencang ditiup naon ngaranna sumpitan siapa sumpit mah paranti mie solo ya Allah itu nyaho cicing ya Allah tah kena barang kena ya otomatis kan oleng nyana teh akan cari napas oleng lewat hantem deui kurang joget make awi atau kayu atau naon gitu ngaranna jamparing nah eta teh pae jadi 2 hiji ku seseket nomor kedua dibabuk timururihi wa mata pae nyana eta sarua bae haram hukumna teu beunang teu kos kitu mah tuh ya atawa urang nyeun jaring gede jaring mah atawa racik letik racikna budak wae mah nyaho nyeun racik budak angon baheula nyeun racik teh di luhur eta racik tah diracik atau dihadapke laletik jaring mah kan gede eta jang manuk atawa model kala besat karena rasanya ngomong jiban ayeuna mah kala besat kala besat da kieu ye yeun liang geus yeun liang tadinya nyeun jaring ngan jaring kala besat mah itu jaring gede tali doang kala besat ngaranna tali doang set aju make kadinya cakip make karet ka luhur jadi kitu tahat ieu nongol lamun aya manuk atawa naon masuk kadinya ngajepret sorangan sat aja kena beungna jeplakan eta jeplakan kala besat ngarti ka aing sia ngaranna kala besat eta kok kitu tah geus nya keluar teu ngarti mah kan ieu mah pengalaman keur baheula mah kos kitu tah racik letik sok diteundeun di luhur sayang di mana asup nyana set asup kana racik aya deui jaring gede aya jaring mah berbagai-bagai geus jama jaring aya deui kala besat mah dihandap nyeun liang ala kadar
terus make tak ka karet ka luhur yeuna nongol di dieuna make tali atawa tambang geus di mana-mana asup jepret eunang ngagantung ka luhur kalebesat geus bisa diganggu gugat kalebesat eta geus kitu bahasa baheula tah mah nah endek kumaha bae ndek jaring bulatin ndek racik ndek kalebsat asuplah kadinya hewan naon bae nu ku urang endek diala ngaranna ge di leuweung manuk lah racik biasana nah kalebsat biasana embe atawa nu gede-gede nah jaring umum teh mah jaring-jaring mah kena kena kecekek kan geus kecekek kan ngagantung kena kalebesat-besat ngagantung dengan beberapa menit paeh nah paehna kena kalebesat kagantung paeh haram nah manuk kena kalebesat atau manuk kena racik haram nah aya deui eta mah make leget oh siapa leget beureut tadi tah atuh leget palai deui eta mah make poles ngaranna leget mah jadi lamun leget mah teuneun kurang di luhureun tangkal tah engke manuk kadinya enslak rapat bisa hiber kena leget ngaranna biasana tah mah pake ngaleget jahe eta aya bahasa kolot teh leget-leget moal diteruskeun bae mah tuh baheula mah loba teh cara-cara ngalah hewan lantaran baheula mah kan di urang leuweung zaman kula leutik teh ka ditu leuweung eta di masjid teh leuweung belah ditu leuweung jadi loba hewan-hewan carana eta seperti tadi racik jaring leget kemudian atuh ayeuna naon gitu kalebesat eta paranti ngalah hewan-hewan ndek kumaha bae carana kemudian nyana kecekek haram hukumna kecekek paeh maksudna kena racik manuk haju benang alaan kurang racikna hirup atuh tinggal dipeujit atuh halal tah mah ieu maka cekek paeh haram atawa aya manuk di luhur tangkal kayu kemudian kurang dijepret atawa make jamparing panah kan lamun dipanah orang cecep langsung ke handap ka taneuh teu halal sareng nembak orang nembak cek Bunyamin cekal goreng gede geus eueuh bari Bunyamin semangat tembak bismillahirrahmanirrahim cep ragag langsung ka taneuh pae halal geus tanpa dipencit teh halal urang nembak cep langsung ka handap halal kuari mah ragagna henteu langsung ka taneuh kapangpang tebak kurang bismillahirrahmanirrahim tecat nah kena pangpang heula blak dipangpang kara ka taneuh haram bedana sakitu teulah sebab naon sebab ditembak mah langsung kan kurang bismillahirrahmanirrahim cat langsung ke hadap blak ai ka taneuh mah deuk ragang ka mana deui lain ka taneuh ya taneuh lah atuh sok kumaha luhurna ge halal nah ieu mah kena pangpang heula begitu ditembak bismillahirrahmanirrahim lat kena pangpang blak sarua ejeung eta manuk teh
sanggeusna ku urang kena bedil kena tembak sarua jeung dipalengpeng kan itu sarua jeung dipalengpeng buat teuing mah eta tah kena pang-pang gede nya blok. Waduh nya ge lamun aya soran aduh kan? Ya Allah ya Rabb. Atau kena cai urang nembak gitu bismillahirrahmanirrahim ragagna lain katana kaempang bak kaempang cai gede tah betea kurang paeh harap sebab mungkin paehna nyana teh lain ku tebakan tapi kalelep teu bisa napas kan nah iya lalu perlu kurang diperhatikan bagi penembak-penembak bagi pemboro-pemboro di Garut makan nasi ke zaman kula di Garut di dieu mah geus teu pati geus henteu di Garut mah aya Gunung Jabal sebutna eta teh paranti moro kares eta teh paranti moro anjing urang Garut mah ka ditu teh leuweung keneh mun hayang nyaho makam almarhum di ditu almarhum Kartosuwiryo DI eta di ditu almarhum nyaho almalun teh nyaho teh Kartosuwiryo PKI teh di ditu di Garut mentek urang Garut mah hampir PKI kabeh itu asal di negara anu hebat deh jelemana di ditu aya Kartosuwiryo kekentong PKI di ditu atuh jelemana ge tareuas atuh baheula datang ka dieu teh Inggris ka Banten Belanda datang wah sagala atuh urang Banten tareuas berhadapan jeung jelema-jelema luar atuh Banten ge urang Banten mah moal waka ngobrol jeung jawara lamun masih kene bulu centong kan itu kan bisa ngapak mah moal nah lamun geus harat Banten gitu tak eta aya jelema ka Lampung aku urang Banten sieun geus dikieukeun ku urang Lampung ieu Banten urang coba ieu ampun kula mah lain Banten jagna pondok epes ngeer ya budak atuh aya geus kos kitu geus sanajan urang mah Banten paeh geus tapi nya geus teu ungkulan meureun nya aya jelema bodoh mah tuh kitu bae dia mah tah ieu jadi tebak atawa naon bae panah ragagna henteu langsung ka taneuh tapi ka pangpang atawa ka cai paeh geus haram beda jeung manuk cai manuk teh kapan aya manuk cai disebutna manuk cai mah manuk naon manuk nu sok dicai bilibis belekok sia takus belekok paribasa kolot blekok sia ya Allah eta kan baru dicai tah mah mun sawah caah nya nama didinya kuntul sarua eta teh manuk cai nu kos kitu ngaranna nah aya bahasana keleutik mah kuntul ngadu aya letik bawa ya nyanyian kuntul ngadu baku segala naon tak eta jana keur dicai emang manuk cai emangnya nama manuk cai sewaktu-waktu doang nya nama hiber teh ka sayang nya nama dicai baheula makan naon karangarana musim hujan teh kan karasa ku urang caah tapi caahna caah tiis caah adem aya bahasa siduru pan baheula mah
siduru lantaran isuk-isuk tiris. Jadi siduru orang isuk-isuk dihareupeun bari belum dangder mubuy jagong itu baheula mah masyaallah moal terulang kembali. Aya siduruan segala. Heeh mangkana urang can mandi. Ku kolot geus dijibeur mandi heula sia mandi heula. Ulah ka siduru. Ai kula mah tetep tas mandi saya eta teu. Datang ka lohor teu mandi. Mentak embungeun babaturan babarengan bentek. Baheula mah takos kitu tah bahasa. Naon gitu kaayaan urang. Caa teh sawah emang babanjiran usim. Engke tah rada turun bae seeutik usim simet. Waduh simet. Mulai geus urang neangan pangitik. Nah, kudu diajikeun heula ka kolot urang. Mais manggang morogo poos. Mais manggang morogo poos. Ya nek mais apa manggang? Nah, lamun mais potong perba mais ke tungtungna. Mais manggang potong. Morogo capek eta mah menang nama lauk ngorogo heula. Haji Pendi mah dina poos. Atuh teu menang. Motongna teh pangitik ulah di poos. Eta kolot masya Allah. Tapi sugesti budak tetap usul heula ka emak ya pangitungkeun mais manggang ngorogo poos. Tah poos teh sakitu tah. Nya ulah tah. Potong. Menangan. Tapi lamun kurang teh diajikeun heula tah, poosna diatep teu meunang-meunang. Simet kena ge hiber bae. Simet kena hiber san carajan ieu na geus nyengkleh. Geus nyengkleh nyangjangna masih keneh hiber keneh bae. Bebejang mah teu meunang-meunang atuh poos sia mah. Oh, urang dek nganjang ge kudu dihitung awak urang. Mais manggang besi datang ka dia poos. Nah, potong huluna. Asa macem-macem bae. Nah, ieu. Manuk cai tembak. Manuk cai mah. Tembak urang emang dicainya nama. Bismillahirrahmanirrahim. Cap. Karena cai otomatis pae. Beda manuk awang-awang jeung manuk cai. Manuk awang-awang malah mun ditembak ka cai jadi haram, tapi manuk cai mah tembak emangnya nama dicai. Atuh ka cai nya nama halal. Minggu hareup ngaji pindah deui nu ieu poho. Tiga minggu nu kamari poho. Eta tah loba ngeri teh ku situ. Tapi moal ieu mah sebab pagawean urang jeung urang terbiasa maksudna pepencitan mah mentak sing hade ngane urusan kos ieu mah geus eueuh ku badi urang mah geus eueuh zaman urang laleutik mata kolot-kolot masih keneh beh lamun dulu banjir ret tah geus aya setengah galeng lauk masyaallah geus lauk boncel, lauk lele, endet, nu ngaran betik, nu ngaran betok. Eta mah tah nu ngaran nu laletik julung-julung teh. Parai eta mah tinggal kitu doang. Parai mah masyaallah tapi seuit eta parai. Nah, itu ge kun ngadok-dok tah sebutna ngadok-dok. Tuh kuari mah inget we dok-dok eta. Lain urang udik goblok. Ate emang bahasa baheula mah kitu. Dok. Moal nyawa budak bari mah. Nah, diranca di itu suku-sukan teh keur naon kigituan. Orang keur ngadok-dok disebutna. Eta nu paling ngeunah eta parai dok-dok teh. Gitu masyaallah. Eta zaman pohara. Nah, kejadian kula eta di dieu teh kan sawah ieu. Masyaallah eta lauk saember lauk lele, saember dibode ka imah. Bawa deui ka nyu saember teu beak-beak. Cek apa teh si menang lauk di mana? Itu tuh di sawah. Ini sabar ember, geus aya 3 ember
balik gede lain lauk eta menyeemberan itu lauk manja bae lain balik gede siapa bahaya inget ke abah dah masuk ai emberan gitu ba itu tuh lo pakai geus balik ke lain tapi jin sia atuh kula tunggu mah balikeun nya neuk magrib bah abi abah eta ulah aya beakna lamun geus 2 ember 3 ember beak tahu itu tah patokanana lauk geus neuk gabus boncel lele mun sardeng teh ya mah di ditu lo keneh bah ditu kan kedokan dah setik nyaho sabar ember keneh balikeun lain eta sia untung saya tadi cekek ge ye nah lamun saember 2 ember ditu keneh aya setik deui lauk ke mangarana tak kolot baheula mah geus nyaho nyaho bebanjuran tapi loba imah kula kan eta ieu naon karang-karana kebon kirai santri gogo kabeh kula ge meunang ajre-ajrean wah mantap wah belut barang digitukeun belang wah embung aing ore belang datang ka kuari embung aing malah geus maning di meja bae kakauseun eta datang ka ieu namun inget ya Allah eta inget mautna doang tadi kieukeun dipaut bunga teh bunga urang pan belang atuh lain suwe meureun hewan ge resepeun ya Allah nah ya zaman-zaman non gitu subur bunga aduh eta diliang bage zaman saya liang geus kikituan bage geus teu kudu make di non gitu tah ngaranna lain urak sia kanyaho urak useup mah jeung teger tah mah ya mah liang mah urek ngaranna bodoh sia tah aya eta manuk ge ngampar pan di sawah teh ngampar manuk masyaallah ja urang teh ngahiji jeung manuk belekok manuk naon karang-karana kuntul manuk eta di sawah teh urang sisi teh eta babarengan jeung manuk ya Allah ya Rabbi tapi ditewak mah hese babarengan tapi ditewak mah hese tewak urang hiber nya na ge itu lain bangsa cek nya teh tah eta zaman bahara kabayangkeun zaman eta ya Allah lelenya sengit betik betok sengit ajunan ngaranganna boncel sararengit gabus geus ngeunah lain lalagaan ngeunah teh eta mun meunang lele colok sah turihan heula teh kolot uyahan panggang setengah asak setengah asak geus kitu-kitu ngeunah jasa atuh dipanggang kene geus toelan kan urang tapung aya getihan kene mantep eta nikmat jasa nah kamari dibawakeun di ditu di pondok paneh ranca pondok kadinya tah lewat ke Maji Pendi teh lauk nu gede beh di ranca pondok eta gabus gede jeung lele jeung betik nu boldes sabade kieu betik da mah meureunnan ka jajaden da betik na bae sagede kieu komo betok resia ye dengekeun heula betik lah bahasa gede kieu komo betok mah atuh aing mah lele tah dibawakeun asakeun berbagai lauk urang semua makan besar sering mudah biasa tapi beda barang diuk di tempat ambeuna lainnya baheula mah sengit ieu mah bau nu bogana ieu mah disebutnya bau manehna kolot baheula teh ieu mah bau manehna ieu mah nah eta lamun geus asal bau manehna bae geus bagus mau dijabarkeun ku aing bener nu ngeunah betik teh ngeunah betokna teh ngeunah lelena beda rasana limbah meureun caina
kuari ge urang lamun ngadahar lauk emas di daerah urang nu geus dikeumkeun di urang teu pentingeuna Bogor Pandeglang nu paling guna di ditu di Citorek asli kene pan di ditu mah caina sing kerelek teu kudu diasakeun ngeunna ieu kan urang seputar nyaritakeun zaman kamari ieu tangis eueuh zaman eta mah zaman Jalalujur jeung Adil aya manuk mawa naon garang-garang ambrang dek nyeun sayang ngadele kut dulu cek mah mantas aing eta masyaallah terus we datang ka endogan di deuleu bareng asabaraha endogna 3 can kabagian aing kan pangheulana aing kut siapen aing dulu mantas bolot udah 5 karena kayak 3 kayak deui geus heopat kayak deui moal daek nyok teh jujur jasa eta terus megar terus bulu jarum terus eta ya Allah ya Rabbi mana nu dulu ya bulu nu gede mana nu mantas bulu nu rada mana nu bolot bulu jarum jujur jasa eta zaman eta ya Allah ya Rabbi moal aya bae nyokot sorangan moal aya dinanyana mariksa ge ka ditu bebeja nyana aing mantas di ditu mariksa besi eueuh bebeja ka babaturan lamun DPR kuari kitunya ya Allah ya Rabbi kararasakeun kene eta zaman ku jujur teuing adil jasa urang kaleuweung manggi cecendet arasak manggihna ku tiluan bagi 3 Masya Allah aya si meureun nu teh jujur mah harita si eta tah babagi baturna dibere lain cecendet berenuk cecendet da kunyana kabeh emang tiba heula meureun nya mah teh jujur kabawa kapai hasanna tah ieu ya zaman eta keur seputar nembak ragak langsung ke tanah halal nembak atau lain nembak bae jabari panah suitan lain sebagainya atuh tamun langsung ke tanah halal tapi dong kapangpang haram sebab sarua jeung dibabuk deui berarti sakumaha tadi lamun bimbo sakolin haju manehanana taeh halal tapi lamun kena jamparing seseketna lamun teu kena seseketna mah dipanengpeng atuh tetep teu halal kan kudu make seseketna lamun teu make seseketna tuh haram dipalengpeng ngaranna haram tetep pamonggol palengpeng tahnya teu meunah kecekek jadi sarua jeung dipaehan lain make seseketna hiji nomor kaduana dipaehan make seseketna tapi dihajar deui 2 kali berarti sebab paehna haram atawa kacekek haram sarua bae atawa ditembak dipanah raga kena pangpang haram atawa ragra kena cai haram sarua jeung paeh make 2 sebab haram ya Allah atawa kaluhur gunung sarua bae aya manuk di luhur gunung aya tangkal kayu nah tembak urang begitu tembak bismillahirrahmanirrahim ragag tah kaluhur gunung di luhur gunung ragag deui kana 2 kali jadi berarti tarolah merendanan aing nyaritakeun gunung di urang mah pan gede nah lamun baheula mah kan aya lain gunung disebutna teh hunyur nah geus aing geus dibedaan ka arah budak Sulamitan hunyur ngaranna eta teh gunung leutik ngaranna hunyur baheula di urang kan loba hunyur
Sawah. Hunyur loba hari di Garut mah parahyangan pasir ngaranna. Nah, eta kena hunyur. Blak datang ka hunyur, ti hunyur ragag deui ka handap. Blak jadi 2 kali haram kalau. Pomo tama tembak gunung santri ka luhur. Di gunung haju ragag blak ka handap blat tama geus haram jasa tama. Ja luhur tama. Ya bati hunyur bae hunyur blak ti hunyur datang tak handap deh blak deh handap tetap haram 2 kali boanya na paehna ieu adalah kuno kadua teu nang sambarangan Masya Allah haruma teh hawasabahu sahmun tawaya binatang kena jamparing atawa tembak benang bawa ko abi ardin hajunya naragrag kana taneuh ai heg aw jabalin atawa gunung sumasa koto minu ragrag deui ka handap haruma haram walau asabahu sahmun bil hawa wallahu alam shawab minasy syaithanir rajim kama kana istighfar Ibrahim li illa an maw'idatin wa'adaha فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم wallahu a'lamu bimuradihi wa ma kana istighfaru Ibrahim walan oranana apa maca istighfare jaluk pangampura Ibrahim kangjeng Nabi Ibrahim li abihi kadue bapana Ibrahim illa ngingam mawaidatin iku tetep saking perjanjian wa'adaha iya ngajanggikeun ya Ibrahim ha ing mau'idah ya ing ya abi bikaulihi kalawan ucapan kangjeng Nabi Ibrahim astaghfirulaka rabbi besok bakal jaduk pangampura ingsun laka kadua sira ing pangaran ingsun raja yuslim kana arah ngarep-ngarep yen manjing Islam ya abi falamma tambayyana lahu maka samang-samang sanarimanya takada Ibrahim panahu satuhun abi adul lillah iku musuh kadue Allah bimautihi alal kufri kalawan mauti abi ngatasi kufur tabawa minhu maka nalimalu barya kangjeng Nabi Ibrahim minhu saking abi Watarokal istighfar lahu lan ninggal ya Ibrahim ing jaluk pangampura lahu kadue abi inna Ibrahim ing satuhun kangjeng Nabi Ibrahim la'awahun iku yaktikang akeh DP kasiru tadarru'i wa du'a tegese akeh DP nelang ngadu'a halimun turiku kang aris saburun alal ladza tegese kang sanget tahan ujine alal adza ingat sepilara alal adza ingat sepilara ayat ieu neruskeun ayat anu kamari tentang maca istighfar macakeun pangampura macakeun istighfarna kangjeng Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam kanu jadi makana iya ni Abi Thalib ku dedeh-dedehna Kangjeng Nabi ka pamanna nu nami Abi Thalib hingga dirayu ku Kangjeng Nabi supaya iman ka Allah, iman ka Kangjeng sebagai utusan Allah. telireun Kangjeng teh terase maca istighfar, bahkan Kangjeng Nabi nyarita moal eureun kau wallahi la azalu astaghfiru kaula moal eureun-eureun terus teu mangmentakeun hampura ka paman kaula lantaran inget kana Jasa-jasa paman beuh pohara anu ngurusan lain letik-letik pengurusan masa kuari maot teu iman. inget karena jasa seorang paman Abi Thalib sakit luar biasa anu ngahadang kejadian-kejadian anu bakal ngajadikeun bahaya Ai maot teu iman. cek Kangjeng secara manusiawi atuh dedeh jeung nyaah karunya la azalu astaghfiru moal eureun-eureun kaula mangmentakeun hampura hatta sehingga kaula dicaram ku Gusti Allah waktu sahabat ge balerea kabeh mangmentakeun hampura ka indung bapana nu maot musyrik mangmentakeun hampura ka bapak kolotna anu maot musyrik maka Allah nurunkeun ayat Ma kana lin-nabi wal-ladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba. Dilarang Kangjeng Nabi berikut para mukminin mangmentakeun hampura ka Allah jang para musyrikin sanajat musyrikin eta sebagai kerabat anu deket dilarang geus lain-lain deui. Untuk kuari teh wah paeh bae saya dikawin jeung sarwiti Islam boga anak disakolakeun pergaulan sekolahan naudzubillah min dzalik jadi berubah akidana kuari pangerana jadi Tritunggal berarti Kristen kafir Kristen wayeuna mah sebab kitab Injilna muharraf tahrif. Nah, kuari lamun paeh bapakna Zaid paeh anak teu meunang warisan sebab anu ngajadikeun pemisah akidah. Bisa juta kali sugih bapakna atau anakna anu sugih. Paeh anakna teu ngawaris. La yarisul muslimu al kafira walal kafiru al muslim. Atawa ki Zaid kawin jeung Siti Kristiani make Siti heran ini Kristen nya ayo make aturan gereja Kristen lah anak biasa aja Kristen ieu nyana milu muludan ki Zaid ini ada apa sih rame-rame muludan bos muludan itu apa muludan itu mengenang kelahiran Kangjeng Nabi sekaligus wafat Kangjeng Nabi. Oh iya, saya dengerin aja. Bos, ini mah urusannya orang Islam. Enggak pengen ngedengerin dah. Bos ngedengikeun aja dibagi berkat. Kebagian kan nyana. Paneta berkatnya aya sinar salam. Nempel kana berkat. Je ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika emang kita nyorot sinarna kan berkat ye nu mantak haju gembul ge sinar Kanjeng Nabi
Masya Allah karim kurang teka delegan sakadar berkat bah tapi eta maknana asyraqal badru alaina nyorot karing nanti di daharan nah balik ngariung jam hiji di dahar kurang berkat nah tuh jalapar tuh batak lamun dibagi aqua doang santri ngaromong bae aing mah muludan senep kan aku aqua doang ayo bae mengagedekeun berkat tuh pajar mah tuh dasar aja balik kiai yang berkat cenah kos kitu sih mah dasar embung mere meureun deui nya tah iya maknana ya makna aya sinar ilahi nu dibacakeun ku para santri para ustad para kiai nu ikhlas aya meureun-meureunan 40-an mata nu maca asyraqal nu ikhlas saurang mah anu teh ikhlas mah nempel moal nu ikhlas mah aya set nempel dibawa ku Ki Zaid pemajikan nanya Pak itu apa katanya sih berkat emang dari mana muludan kok bapak ikut muludan rame-rame ngedengerin iya tuh coba dahar punya hidayah lewat berkat isuk-isuk dan jana ngalamun be kalau masuk Islam enak ya cekina ya. Maksudnya kenapa itu mendapat berkat terus tah lewat mana Allah endek ngajadikeun endek mere hidayah ka jelema rahasia Allah lewat gering lewat perang lewat nyanyi lewat ngaji lewat berkat nyangakeun ka Gusti Allah urusan Allah sama hidayah aya nu deuleu doang itu siapa itu mah kiai oh berbeda ya isukna jadi asup Islam aya nu itu saha itu Bapak Haji aing greget ka si eta jadi henteu itu tuh rahasia Allah tahu nyangakeun sadaya-daya udah memang tadi nasi sok salat jadi henteu gara-gara aing leubeungeun si eta kunaon meureun datang ka kuari haranges eta sinar korupsina timbul ya nah kuari Ki Zaid asup Islam boga anakan nah kuari paeh Ki Zaid nah mualaf hartana loba teu bisa diwaris ku anakna teu bisa diwaris atau anak nu paeh nyanana Islam anakna Kristen teu bisa diwaris lah ya ditulut berarti jurang pemisah akidah kewenangan Kanjeng Nabi mengacakeun istighfar sekalipun ka Abi Thalib paman anu ngarumah paman anu ngahadang dina sagala rupa kejadian-kejadian ada tapi tetap bae datang ka mangmentakeun hampura eueuh jalan Allah karim timbullah pertanyaan pan Kangjeng Nabi Ibrahim ge mangmentakeun hampura ka bapana Kanjeng Nabi Ibrahim teh boga bapa ngaranna Azar kebenaran Kanjeng Nabi Ibrahim na seorang manusia nu hebat nu piawai tapi boga bapana ieu lain lalagaan tukang nyeunan patung sekaligus jualan patung maha kawasa ulah ditanya jangan ditanya kemana aku pergi ulah ditanya urusan Allah siapa anu kitu talar heran aing ulah urusan Allah urang mah iman ka Allah iman ka Kanjeng Nabi iman ka para mursalin adapun rahasia-rahasia kos kitu Allah tama urusan ketika Firaun kasienan digantian kerajaan anak dengan tabiran-tabiran ahli sihir diputus ku Firaun bodoh orok laki-laki bodoh sabaraha ribu orok anu dibunuh maha kawasa Allah orok nu diimah mah diantepkeun Kanjeng Nabi Musa diurusan pugu eta nu bakal jadi musuh maha kawasa Allah urang teu jandung teh horenganan pamajikan urang nu galak rahasia Allah boga pamajikan galak teh teu nyandung sia seuri hayang meureun tuh aya rahasia ya Allah ya Rabbi orang di imah urang jawaran teu kudu make golok asal manyun bae geus kecuali jelema anu geus teu boga dinding haling ya geus mangke bae nyandung lah urusan acak-acakan anak di mana kolot di mana
acak-acakan mau ditanyakan pemajikan geus teh arah jadinya ngagugulung hulu leutik hulu gede teh diurusan boga 2 hulu padahal tergantung jelema-jelemana dititahan ge nyandung aya bakat moal bae wajen teh diomong-omong ge atuh geus bakat mah nyandung bae enggak coba ulah dipikir kok kumaha Allah beres pamajikan ge lamun kumaha Allah bae jangeun nyadar tuh ya Kangjeng Nabi Ibrahim boga bapak Kangjeng Nabi Ibrahim nu lain lalagaan sampai dipuat ku hari dina sholawat Ibrahimiyah tapi boga bapak tukang nyinan patung jualan patung Allah karim azar ngaran Kangjeng Nabi Ibrahim terus ngajakan kanu jadi bapak tapi bapakna tetep keke dina kayakinanana Kangjeng Nabi Ibrahim temang mentakeun hampura ka Gusti Allah dengan bahasa perjanjian astagfirullah rabbi Gusti abdi teh bade nyuhunkeun pangampura kanggo rama abdi Gusti roja ayuslima dengan harapan supaya asup Islam bapak abdi teh boga harapan supaya bapak asup Islam Gusti nyeri meureun di akhirat teh ketika para mursalin aya di sorga ketika para nabiin aya di sorga ketika para aulia Allah aya di sorga ketika para solihin jeung mukminat aya di sorga bapa di dieu aya di neraka neuk teu sedih kumaha Gusti astagfirullah rabbi raja muslim mang mentakeun hampuralah Kangjeng Nabi Ibrahim teh maca istighfar Gusti abdi teh nyuhunkeun pangampura kanggo rama abdi nami Azar teh anu ngajadikeun kana sabab ayana abdi supaya abdi ulah dibere sedih jaga di akhirat ketika jelema-jelema digariring ka sorga abdi teh hayang sareuneuh saigal jeung bapa mentakeun hampura nah ieu nu tadi teh Kangjeng dicaram mentakeun hampura ka Abi Thalib sahabat dilarang mentakeun hampura ka para karuhuna nu maot musyrik kok Kangjeng Nabi Ibrahim teh maca atau aya perbedaan maka dijawab ku Gusti Allah wa ma kana istighfar Ibrahim li abi Allah alam bimuradi teu aya maca istighfar namang mentakeun hampurana Kangjeng Nabi Ibrahim li abihi ka bapana nami Azar teh eta teh lain samata-mata sakadar macakeun hampura mang mentakeun hampura tapi eta manu timbulna illa mau'idati wa'adaha iya tepati-pati maca istighfar kecuali timbul tina perjanjian anu dijanjikeun ku Kangjeng Nabi Ibrahim ka bapana dina bahasa Arab mah beda amun kurang ditaliti ku urang bakalna berbeda ngamarjekeun domir ieu teh anu janji nu ngajangjikeun teh Kangjeng Nabi Ibrahim atawa bapana tuh kan aya Kangjeng Nabi Ibrahim anu janji Gusti abdi teh ngajangjikeun ka bapa dek baca istighfar jang bapa janji supaya harapan abdi teh asup Islam bapana geus Kangjeng Nabi Ibrahim nu janji tapi lamun ngamarjaikeunana dibedakeun ma mau'idati wa'adaha iya anu ngajangjikeun bapa kana perjanjian ieu ka Kangjeng Nabi Ibrahim Kangjeng Nabi Ibrahim nu janji ka anakna ya ieu teh nu janji teh Kangjeng Nabi Ibrahim atawa bapakna tak urusan pimarjeun bae sakitu hesena mentak Al-Qur'an mun teu meunang sambarangan dibaca sebab geus mah hakikatna geus mah majazna geus mah kinayahna geus mah ngamarjek-marjekeunana tah anu ngajelaskeun janji nu janji teh Kangjeng Nabi Ibrahim atawa kitu bapana
eta teh kan teu meunang kurang kudu ceuk Kangjeng Nabi teangan kurang dina hadisna nu janji teh saha ya Allah ya Rabb lain pagawean leutik-leutik koregana kudu teangan heula di Bukhari-na kudu teangan heula di Sunan Abi Daud kudu teangan di Ibnu Majah coba ieu teh nu janji teh keterangan Kangjeng Nabi Ibrahim atawa bapakna teu meunang make otak urang ngamarje-marjekeun mah babari digilekeun wa'adaha ka Kangjeng Nabi Ibrahim hakna kana mau'idah iyahuna kitu ka bapana jadi Kangjeng Nabi Ibrahim nu janjina gilekeun ku urang ja bisa mau'idati wa'adaha iya dibalikeun atuh azar meureunanan tapi teu meunang tak Quran mah kos kitu sangeunah-ngeunana kudu make hadis Kangjeng Nabi deh emang jadi kiai kok jadi kiai teh ya barang diondang haju susu kopi aya ngeunah teh mah kos kitu teh mantap weh gelas kumaha naon mesti bisa dicekel bubuan aya gedeuna gelas weh kiai pohara teh mah ai ke dikitu-kitu mah babari tah pelebah ieu hadis teh sahih apa dhaif saha ieu rawina masyaallah karim kemudian ieu teh di Bukhari tisaha jeung tisaha-tisahanaan sahaan ya Allah ya retah lamun ditanyakeun eta bae kakarak aing asa lain jadi kiai kamari mah keur ngariung asa bos aing asa jadi kiai asa jadi mama komo dibuya-buya mah betul kiai aja pendek betul ini makar ya waduh itu kan ya Allah ketika ditanya masalah teka jawab aletik jadi jelema masyaallah karim. Nah, iya hese keur carita hese bae boleh kita bisa. Ieu carita mun ditanyakeun coba teu bisa. Teh hese mah ya Allah ya Rabb. Hiji jelema jago jasa dina urusan hadis Kangjeng Nabi. Kebablasan, carita rawi-rawi teh nyaho pisan. Kebablasan launa okos Kangjeng Nabi Musa. Asana ana a'lamu aing nu pangnyahona. bablas ngaran mukotil tak iya teh nyaho pisan nya mah lamun nyaritakeun eta mah kitu-kitu riwayat hidupna lahiran tanggal 9 mautna tanggal 9 riwayat hidup kiki B eta teh lahiran tanggal 9 jadi nyaho wah nyana teh geus rawi hadis supang hebat-hebatna ngan aya takabur di jero hatena aing pang pinterna aing pang hebatna eueuh tanding asana aing datang ka nyana nyieun forum tanya jawab Basul Masai aya tanya aing asana jauh anu teu nyaho aing mah kabeh nyaho kabeh ku takabur aya bae lawanna wali di forum sakitu nanya anu kajawab kabeh wali mah nanya seetik betul aing mah nanya bae 2 pertanyaan naon geus mah ulah nanya geus mah hina pan ai wali mah tilok make jas hina gitu kadeleuna nu make jas mah pedagang tah pedagang jas ieu teh jadi eta wali mah nanya 2 ieu cepat nanya naon lamun kajawab aing dik guguru kasih ya ye atuh kajawab teu kajawab je jai mah moal anu teu kajawab jakira teh gitu gugur bae sih aing 2 aing pertanyaan naon aya cepat hiji sagede kumaha pejit sireum nyana geus ngagibeg teh geus ngagibeg kadua naon nyana ge leutik aing kadua naon kadua waktu Kangjeng Nabi Adam dititah munggah haji ku Gusti Allah sorangan bae nu nyukur tahalulna saha bisa gak jawabnya oke sekian aja ayo tak jawab Gus ya jawab wali atuh Masya Allah teh sambaran ayo coba amun sia jaho eta pejit sireum saha nu nyaritakeunana mun Kangjeng Nabi hadis taon lamun sahabat saha lamun wali saha ayo aing mau make indit di dieu heulanan ulah make otak sia tapi make riwayat nomor kedua nunyukuran tahalul Kangjeng Nabi Adam can aya sasaja lamun gak haji harita saha nu nyukuranana cepet sia
tetep teka baca gue jadi hampur aing kalau bahaya eta mah aing tuh bisa ngajawab bantah udah sombong sia ye wa fauqa kulli dzi ilmin alim disahureun lasaluhureun jelema anu pinter aya deui nu leuwih luhur je aya langit ka hiji langit ka dua langit ka tilu langit ka opat ulah sok haju mentang-mentang sia yes mentak kuari riwayat nu timbul ti muqatil teu dipercaya lantaran gedebul sakitu pinterna teu jadi perawi hadis anu hebat nu sahih sebab gedebul asli sama dongeng teh tah urang ge lamun gedebul kos kitu ulah sok cilek atuh biasa bae ngarasa mah ngarasa bae ulah sok cilek kos cangkurileung biasa bae teh nah ieu ieu mah sekedar gambaran Kanjeng Nabi Ibrahim janji anu perjanjianana teh dek mangmentakeun hampura dengan harapan asup Islam mangmentakeun hampura musyrik keneh kan bapana kok Kanjeng Nabi Ibrahim maca istighfar oh lanjut walamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah barang nyata-nyata menjelas ke Kangjeng Nabi Ibrahim bahwa bapana teh horeng musuh Allah kanyahoan musuh Allah na bimautihi alal kufri mautna kufur teu percaya ka Allah sebagai pangeran teu percaya ka Kangjeng Nabi Ibrahim anak diangkat jadi utusanana rahasia Allah barang jelas ka Kangjeng Nabi Ibrahim bahwa bapa teh aduwwul lillah tabarra'a minhu tabarro'a merdeka Kanjeng Nabi bebas Kanjeng Nabi Ibrahim lubar Kanjeng Nabi Ibrahim itu maca istighfar wa carakal istighfar embung mangmentakeun hampura Kanjeng Nabi Ibrahim ente tuh jadi eta Kanjeng Nabi Ibrahim teh teu apaleun bahwa kang bapana bakal mautna kitu musyrik can aya perintah ti Allah tanda-tanda mah geus apaleun Kanjeng Nabi Ibrahim teh bapa teh jadi kieu cuman kulantaran can aya instruksi ti Gusti Allah nyanggakeun ka Gusti Allah kan aya rasul mah kumaha wahyu can aya wahyu sanajan tanda zahirna mah kos kitu aya can aya wahyu jaloba jelema teh anu dikeur hirup nama kafir tapi maot nama muslim ambalaya jutaan manusia dibalikeun aya anu keur hirupna mukmin naudzubillah min zalik maotna jadi kafir naudzubillah min zalik wa min zalik rahasia Allah jaloba jelema anu keur masa hirupna teu kapanggih jeung Kangjeng Nabi atuh kunaon barang sakaratil maut dilayadna ku Kangjeng Nabi ribuan jutaan manusia tadi jelaskan di kitab Fatawi hadis ya jutaan mukmin nu sering maca sholawat teu daekeun kapanggih ngimpi komo yakzoh mah tapi ketika nyana sakaratil maut dilayad hanya dirina nu nyaho assalamualaikum waalaikumsalam saya ye anu sok disolawat Muhammad nyana senyum sok urang teu ngarti senyumna nyana horenganan keur ngobrol jeung Kangjeng Nabi lain hiji lain ratus lain ribu jutaan mukmin Masya Allah karim nu mantak ulah eureun-eureun ge maca sholawat harapan urang geus bae panungtungan eta bae teh jang hirup urang mah kos kieu ambalaya rahasia Allah anu maot di leuweung anu maot di laut anu maot di sumur anu ku tsunami anu ku gempa eta teh Kanjeng Nabi ngalayan deuk sakarat teh kumaha teh mah urusanna teh mah rahasia ih kurang kadeuna kena tsunami dagang sumur horenganan ketika rek sakaratna Kanjeng datang deuk kumaha coba ieu Masya Allah tak eta lah rahasia Allah teu bisa nyaritakeun hanya sebagian hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ge teu meunang diomongkeun terus duku kula didongengkeun kamari keur haol anu tukang adu kotok teh anu piwalieun kan kadeuleuk ku mama oh jadi mah piwalieun tukang adu kotok di beat ai kiai teu di beat geus bae pan jadi riweuh banyak tukang adu kotok di beat torekat heran aing isuk-isuk kieuan bae set isuk-isuk ngajantur kotok jadi ahli torekat hari anu nyekelan tasbih bae nyekelan kitab teu di beat-beat
Eta bahkan kehebatan mama nandele jawali babi wali di mantak jadi wali orang kudu ngadu kotok heula. Siapa juga ngadu kotok petungtung nama. Baiklah. Ya. Jadi saencan Kangjeng Nabi dibere tanda-tanda ku Gusti Allah tentang akidah anu bener na bapakna, boga harapan supaya asup Islam dipangmentakeun hampura dengan cara istighfar Kangjeng Nabi Ibrahim. Jang bapak harapan roja istiba supaya asup Islam, tapi barang jelas lain kafir musuh Allah tabarra minhu. Geus teu baca istighfar deui Kangjeng Nabi Ibrahim. Geus teu. Inna Ibrahim la'awahun halim. Allah alam bumara desanya Kangjeng Nabi Ibrahim telawahun yakin jelema anu pohara pisan DP na ka Gusti Allah, anu loba pisan ngadoana ka Gusti Allah, halimun turnu pohara pisan tahan ujina terhadap pilara-pilara. Mantap kasupkeun kana ulul azmi ismatuhum, paling dijaga adalah para ambiya maksum. Ngan di antara maksum aya nu berpangkat ulul azmi. Nomor kahiji Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadua Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam, Kangjeng Nabi Musa, Kangjeng Nabi Isa. Eta ulul azmi, jelema anu boga predikat nomor 1 rajaning raja dina urusan akidah kepasrahan ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu Kangjeng Nabi Ibrahim ulul azmi. Mantap dia jelaskan la'awahun halim, anu pohara pisan tadarruna, anu pohara pisan ngadoana, anu pohara pisan dumadeus ka Gusti Allah, atur anu pohara pisan nahan pilarana. Kangjeng Nabi Ibrahim atuh moal aya tanding kumaha ge kos Kangjeng Nabi urang nyaritakeun fakir saha nu leuwih fakir ti Kangjeng Nabi, nyaritakeun miskin saha nu leuwih miskin ti patan Kangjeng Nabi. Memataca Kangjeng Nabi, cintailah fakir. Orang yang mencintai fakir adalah sama dengan mencintai saya, sebab tidak ada yang lebih fakir kecuali saya. Cintailah miskin, sebab saya dilahirkan oleh Allah menjadi orang miskin. Orang yang cinta miskin berarti cinta kepada saya. Mana orang yang lebih miskin daripada saya? Orang mah dibere embung tah, diuk jeung nu fakir miskin teh bau. Hayangna jeung bupati begitu. Bangga orang lamun diuk jeung bupati, jeung gubernur, jeung polisi pokoknya nangkep. Jeung teh. Udah mah itu bangga jeung fakir embung. Ya Allah ya Rabbi, aya naon di diri urang sehingga urang teh teresep ka fakir, teresep ka miskin. Mantap Kangjeng Nabi, wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. Heh, Kangjeng Nabi geus dikitu-kitu ge tetep bae teu hayang bae. Sebab naon? Sebab nu fakir bae jeung nu miskin endeuqna mentak. Urangna boga karakter embung dipenta. Hayangna dibere bae. Urangna boga karakter hayang dibere. Mun boga karakter kos kitu, coba kuari nurutan Kangjeng Nabi Ibrahim. Kangjeng Nabi Ibrahim kos kitu tak embung dibere hayang mere. Adapun dibere masalah, tapi embung dibere ngan hayangna mere. Nu mantap Kangjeng Nabi menyieun Kangjeng Nabi Ibrahim menyieun pos-pos paranti jelema anu singgah dek dagang, dek ziarah, dek silaturahim, nyieun pos dirinya. Besi kapetingan tah tempat ngendongna. Besi hayang dahar tah dahareunana jeung nu ngalayanana. Ya Allah ya Rabbi, pohara mah Kangjeng Nabi Ibrahim pohara. Moal aya pangbarahanna sadunya iwal ti Kangjeng Nabi Ibrahim. Barahan. Dongeng mah babari. Dongeng mah babari jasa urang mah barahan boro-boro ka batur ka pamajikan bahasa. Datang ke pemajikan minta cai, konon salaki tidak barahan, berarti pelitnya sebenarnya. Tuh cak mamang teh coba saha salakina besi sia. Anak ya, pelit teh urang ka wara ka pemajikan ka anak ka incu. Jang naon teh.
ulah kakak batur adalah pamajikan bae lah nah pamajikan nanti pamajikan nanti ayo sih diloloh gue menang sabulan teh aya anting kula kemana dijual eta pakai kan oh jalan tuh atuh pecang macam lele pecang mah atau otakna wow parah Kangjeng Nabi Ibrahim kacaritakeun jaga di akhirat hadis anu diriwayatkeun ti Abi Hurairah ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga di akhirat Kangjeng Nabi Ibrahim yalqa alaihi salam abahu azar pendak jeung bapak yaumul kiamah wajah bapakna teh geuleuh kedaul sinaran mangkerut anu luar biasa kadeus sedih jeung prihatin katembong ku Kangjeng Nabi Ibrahim bapak teh ieu teh geus ahlung lain boga keyakinan bakal diseret ka neraka kapangi jeung Kangjeng Nabi Ibrahim nangkep biasa cek Kangjeng Nabi Ibrahim ieu kurasa mana teh anak aing khairu ibdin pang bagus-bagus anak mal ayangan sia aju begitu atuh geus deui ja aing nyaho bawa sia teh hebat geus aing bawa ka ditu ka pangeran coba dikumahakeun ayo dibawa ku Kangjeng Nabi Ibrahim bapak teh ka Allah diusulkeun ya Rabb haza abi Gusti ieu teh bapak abdi teh aya sebab bapak abdi iya bapak abdi annaka wa'adtani alla tukhziyani yauma yub'atsun Gusti teh kapan janji Tuhan teh Gusti janji ka abdi moal jadikeun ka abdi jaga yauma yub'atsun di poe kiamat ayeuna poe kiamat teh payu khizin azab min abil abad mana kesedihan anu paling sedih deui tibatan jauh jeung bapak ieu teh bapak teh dibawa ku abdi teh ka Gusti ku sebab abdi teh embung sedih lantaran bayangkeun heulanan ieu mah Gusti abdi ka sorga bapak ka neraka abdi mah seserian di sorga jeung ahli-ahli sorga bapak mah kekerlekan di neraka pang sedih-sedihna eueuh deui tibatan min abil abad nyangakeun sadaya-daya kumaha jawaban Allah yaqulullahu ta'ala Ibrahim ulah jalir ti janji ya panaon inni haramtul jannata 'alal kafirin janji aing pan aing ngaharamkeun surga ka kafir lamun mukmin mah sakumaha gedena ta dosa bapa sia lamun mukmin mah sakumaha hebatna dosa bapa sia dunia pinuh ku dosa bapa sia kabeh nyundul datang ka langit tapi iman sia ka aing ta bapa sia jeung ka sia enggas dosa naonan sorga tapi kulantaran aing janji sorga aing mah moal dibikeun jeung jelema kafir ini haramtul jannata 'alal kafirin eta janji aing Gusti atuh geus kieu mah kumaha henteu kumaha aju kumaha teh ya Ibrahim matah tarijlaik naon anu aya di handapeun suku sia coba ada barang di dulu horeganan aya binatang wah nunduk nyangkrem ka Kangjeng Nabi Ibrahim izan huwa bitu basihun mutalattihun ikromo dan luar biasa ijid Kangjeng gambaran bapa maneh teh asli nama tah ijideun sia jadi urang teh lamun dibere dibukakeun hijab ku Gusti Allah jeung munafik urang dibukakan hijab ku Gusti Allah nyeuleuh kafir urang dibukakan hijab ku Gusti Allah nyeuleuh musyrik eta teh sarua jeung jelema nu pangjore-jorena koromod boro-boro deukeut urang jauh ge urang hayang ditimpahan bae nu matak timbul rasa hayang perang teh ka kafir lantaran ku koromod-koromod itu urang mah di bos-bos man bos siap bos sepatu tuh bersihin dulu ya oke bos berangkat bos nah ini waktu sholat saya masuk jangan sholat dulu ya bos oke bos kurang badak tinggalkan sholat lantaran buka deleuna kasep si bos aku mau bos nasi inci mah duirna berem birmer nah
lantaran teu boga pandangan batin. Lamun boga pandangan batin bosrik teh koromo jore izin. Urang deuleu anjing teh izin, deuleu babi teh izin, leuwih tibatan babi. Dia kubata perang lah coba. Lamun memang pandangan orang model kos gitu. Nah, Kanjeng Nabi Ibrahim tibere dedelean kos Kanjeng Nabi izin padahal bapakna teh, padahal bapakna teh. Numatak dicekal ku Kanjeng Nabi Ibrahim. Ayo ka tuh, bieu qaimihi, ayo ka pinar. Langsung dicekal ku Kanjeng ku izin-izinna. Sanggeus izin balangkeun ka neraka horeng bapak. Nu nganarakakeun bapakna teh Kanjeng Nabi Ibrahim sorangan lempeng dedelean lain jelema. Iya tuh orang lamun neuleuh pamajikan orang lain tuh siapaan haju bae kan. Lah iyalah. Jadi dedelean Kanjeng Nabi Ibrahim diaslikeun ku Gusti Allah. Bapak sia teh kadeleuna bapak. Ya nu aslina. Teu kudu ku Allah, teu kudu ku malaikat Zabaniyah. Seret ku Kanjeng Nabi Ibrahim sorangan kujubar bae. Ditanya, "Ibrahim, eta teh bapak?" Tapi kok dibawa lain bapak kadeleuna ku aing. Masyaallah. Urang teh lamun keur nampilingan anak ceger teu daek salat teu daek ngaji teh lain anak kadeleuna eta teh moal daek urang lamun anak urang kadeleuna anak mah nampilingan anak mari batak ditampilingan ge ku urang teh aju bapak anakna nampilingan kolot teh wah orenganan anak neuleuh bapak lain bapak. Dasar pagawean sia sama kos kitu. Nah robahkeun coba teh urang make cacaang sakumaha caangna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis. Mudah-mudahan urang dibere teger hati urang, iman urang, akidah urang, iman urang ka Allah nu yakin, iman urang ka Kangjeng Nabi Muhammad nu yakin, iman urang timimiti fid dunya ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal